Ari maneh kunaon kamari jeung mangsana dungdeng kitu? Ceuk Demen ge naon, kesel Demen mah, galak mangsana mah. Ari kitu masalahna naon nih kaheboh? Teu ngarti diriku mah. Kieu caritana, Demen pan mesen baso nya. Mang, baso. Ceuk mangsana lada apa henteu cenah. Terus ceuk maneh naon? Ceuk Demen teh, teuing atuh Mang, ngasaan ge encan. Pan hayoh we nanya, lada henteu, lada henteu. Pan amek Demen. Atuh tak, maneh nu salah. Pan mangsana nanya heuh. Heueuh. Basona lada apa henteu? Teu nyaho atuh da, diasaan ge encan karak mesen. Nah, jadi Demen anu salah. Hei. Astagfirullah. Tak, mangsana teh nanya ka maneh. Lada apa henteu basona? Ah, teuing ah, maneh mah sarua kos mangsana ngalilieur. Kesel Demen mah. Maneh nu lieur mah.